A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad bawwa'na bani Israila mubawwa'a sidq wa rajaqnahum minat thayyibat famahtalafu hatta ja'ahumul ilm inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamah Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yahtalifun. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad bawwa'na jeung demi nyata geus nempatkeun kami walaqad bawwa'na jeung demi nyata geus nempatkeun kami Angjalna tegesna geus nempatkeun kami Bani Israila ka Bani Israil mubawwa'a sidqin dina tempat anu bener manjila karomatin tegesna tempat anu mulia tempat kemuliaan wa huwa sareng ari itu mubawwa asidqin Asyamu eta negeri Syam wa Misru sareng Mesir wa rojakna jeung tos maparin rezeki kami Allah nu Maha Agung wa rojakna jeung geus maparin rezeki kami hum ka itu Bani Israil minat thayyibati tina pirang-pirang anu saray pamahtalaku tuluy henteu ihtilaf itu Bani Israil bi an amana kurekaan yen iman sahabat dun sabagianana wa kaparo jeung kafir sahabat dun sabagianana
hatta jaa sehingga yen datang ka itu Bani Israil naon al ilmu Al-Qur'an ilmu nyaeta Al-Qur'an. Inna rabbaka saestuna rob anjin yakdi eta bakal mutuskeun itu rob bainahum di antarana itu Bani Israil yaumal kiamati dina poe kiamah pima dina perkara kanu anu kabuktian itu Bani Israil baheula ke di dunia pihi dina itu ma yah talipuna eta ihtilaf itu Bani Israil min amri dini nyaeta urusan agama keyakinan mutuskeunana Allah teh bi injail mukminina ku nyalametkeun jalmi-jalmi mukmin wa ta'dibil kafirina jeung nyiksa jalma-jalma kafir. Pa ing kunta maka lamun kabuktian anjeun ya Muhammadu he Muhammad pisakin eta tetep dina karaguan mimma tina perkara angjalna anu parantos nalungsurkeun kami ilaika ka anjeun minal qososi nyaeta pirang-pirang kisah parodon kira-kira na andaikan pas al mangka kuduna ros anjin alladzina kajalma-jalma yaqrauna anu maraca itu ladina Alkitaba kana alkitab at-taurata tegesna kana Taurah min qablika anu tetep samemeh anjeun fa innahu dasaestuna itu ma angjalna ilaik sabitun eta anu tumetep indahum disandingeunana itu ladina yaqraunal kitab yuhbiru mangka bakal ngabejakeun itu ladina ka anjeun bisidkihi kana benerna itu ma angjalna qala ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la asukku henteu ragu kaula la asukku henteu ragu kaula
wala as'alu jeung moal nanyakeun kaula. Laqad jaa nyata geus datang ka anjeun Muhammad naon al-haqqu hak, kebenaran anu pasti, mir rabbika ti rob anjeun, pala takunanna atuh ulah jadi temenan anjeun, minal mumtarina eta tireng-rengan anu ragu kabeh, asyakina tegesna anu ragu kabeh, pihi dina itu hak. Wala takunanna minal ladzina kadzabu bi ayatillahi fatakuna minal khasirin. Wala takunanna jeung ulah jadi temenan anjeun Muhammad minal ladzina eta tireng-rengan jalma-jalma kadzabu anu ngabohongkeun itu ladina bi ayatillahi kana ayat-ayat Allah. Naon sababna patakuna, maka jadi sabab yen kabuktian anjeun minal khosirina eta tireng-rengan jalma-jalma anu rugi kabeh. Ayat 83 84 sareng 85. Walakon bawwa'na bani Israila mubawwa'a sidqin wa razaqnahum minat thayyibat famakhtalafu hatta ja'ahumul ilm. Inna rabbaka yaqdi bainahum yaumal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Ayat 83 intisarina wallahu a'lam bimuradih, wallahu a'lam bissawab. Hiji, walaqad bawwa'na bani Israila mubawwa'a sidqi wa razaqnahum minat thayyibat. Hiji nyarioskeun imtinana Allah imtinan ya ayat teh mangarupikeun imtinan minallah. Naon imtinan teh? Imtinan teh nyaeta ngajelaskeun anugerah. Jadi ayat 83 surah Yunus anu kahiji nyarioskeun ngajelaskeun penjelasan ti Allah tentang anugerah Allah ka Bani Israil. Walaqad bawwa'na bani Israila mubawwa'a sidqi wa razaqnahum minat thayyibah. Di antawis anugerah Allah ka Bani Israil, da seueur anugerah Allah ka Bani Israil teh
di antawisna dina surah Al-Baqarah nu ageng anugerah Allah teh di antawisna 10 anugerah. Mung eta teh sadayana teu disyukuri sehingga Bani Israel mendapatkan murka Allah. Salah sawios anugerah Allah anu mangrupikeun kenikmatan anu kacida agung nati Allah kanggo Bani Israel nyaeta Allah parantos nempatkeun Bani Israel dina patempatan anu sae, dina patempatan anu berkahnya, dina patempatan anu terpuji, mubawwa asidkin, tempat terpuji. Padahal nu terpuji mah pan biasana mah sanes tempat, nu dimaksud wa huwa as-Samu wa Misru, nyaeta negeri Sam sareng Mesir. Kan Nabi Yusuf nenek moyang Bani Israel anu pangpayuna lebet ka negeri Mesir. Nah, ditempatkeun teras diikuti ku ibu ramana dina waktos harita sareng palaputra cucuna di zaman Nabi Yusuf lebet ka Mesir teh sebanyak 72 orang. Kamari atos dugi ka masa Nabi Musa alaihi salam, jumlah Bani Israel nu aya di Mesir teh mencapai angka 600.000 orang. Nah, Bani Israel ku Allah dipaparin anugerah di antawisna ditempatkeun dina tempat-tempat anu sarae, negeri Sam oge Mesir. Nabi Ibrahim alaihi salam itu nupang payuna hijrah ti negeri Numrud ka negeri Sam. Nah, jadi Nabi Ibrahim heula nu ka Sam gaduwe putranya didinya teh lewat ka Mesir, kenging hadiah ibu Saroh ti raja Mesir ti Firaun, da bade dijahati teu kenging dijaga ku Allah, menang hadiah ibu Hajar nu akhirna ditikah atas perintah ibu Saroh, permintaan ibu Saroh Nabi Ibrahim menikahi ibu Hajar gaduwe putra Nabi Ismail anu dihijrahkeun ka Mekah. Nah, jadi Sam eta negeri dipasikeun ku Allah ka Bani Israel pangpayuna Nabi Ibrahim heula, gaduh putra didinya Nabi Ishak, teras Nabi Yakub. Teras ya anak beranakan Nabi Yusuf dibuang ku raka-rakana. Jadi we budak belian digaleh ku gubernur Mesir, janten we menetap di Mesir. Jadi negeri anu sarae teh ku Allah dipaparinkeun ka Bani Israil nyaeta Sam sareng Mesir. Adapun Nabi Ismail, nah eta mah sanes keturunan Nabi Yakub, tapi eta mah paman Nabi Yakub, matak teu kalebet Bani Israel nya. Jadi eta mah nenek moyang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihijrahkeun tah oro keneh teh ka Mekah. Nah, janten Bani Israel mah putra keturunan Nabi Yakub. Israel adalah Nabi Yakub. Jadi Bani Israel itu adalah anak cucu keturunan Nabi Yakub. Nabi Yakub itu putranya Nabi Ishak alaihi salam. Nah,
Nabi Ibrahim punya 2 anak, Nabi Ismail dihijrahkeun ka Mekah, caket Baitullah anu tandus sehingga muncullah air Jam-Jam. Putra Nabi Ibrahim nu kadua Nabi Ishak gaduh putra Nabi Yakub gaduh putra 12 di antawisna Nabi Yusuf. Menetap tadi Sam eta teh nya da hijrah ti negeri Namrud teh ka Sam Nabi Ibrahim menetap we di dinya di Sam. Gaduh putra Nabi Ishak gaduh putra Nabi Yakub teh jenenganana Israil. Para putra Nabi Yakub nu 12 disebat Bani Israil, dilebetna kalebet Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi Yusuf dibuang nya dugi ka negeri Mesir. Jadi anu pada akhirna Nabi Yakub sareng palaputrana cucuna nu aya zaman harita oge masuk ka Mesir ya, sabab Nabi Yusuf punya kedudukan di mana? Di Mesir. Nah, ketika anak beranakan weh tidinya teh dugi ka Nabi Musa alaihi salam nu tadina 72 jalmi dicana ku Nabi Yakub lebet ka Mesir. Nah, di zaman Nabi Musa berjumlah 600.000 Bani Israel teh ya. Nu dicanak ku Nabi Musa keluar ti Mesir melintasi lautan merah ya, melintasi lautan Kuljum teras weh lebet ka negeri Sam deui gitu, kembali ka negeri Sam. Nah, di Mesir punya kedudukan ya. Di Sam punya kedudukan, jadi Mesir jadi tempat domisili Bani Israel, oge Sam tempat domisili Bani Israel. 2 negeri itu adalah negeri yang baik gitu. Nah, ku Allah disebatkeun ya. Jadi betapa besarnya anugerah Allah kepada Bani Israel. Salah satunya Allah menempatkan Bani Israel di tempat yang baik, yaitu negeri Sam dan negeri Mesir. Wa rajaqnahum minat thayyibat. Hiji tempatna tempat nu sae negeri domisilina negeri domisili nu sae. Nu kadua di negeri anu sae eta Bani Israel ku Allah dipaparinan rezeki nu sarae ya, itu. Bahkan Bani Israel itu sering mendapatkan anugerah berupa rizki yang tidak biasa diberikan Allah kepada manusia. Contoh seperti tuangan mana sareng salwanya itu. Mana teh leueuteun at-tarjabin madu nya. Teras salwa itu adalah daging manuk nya, daging manuk anu eta mah sumpingna teh turun ti langit tos asak eta mah pli. Kantun ngaleueut kantunuan. Pagi-pagi saat makan datang, sore datang. Allah ngadawukeun ka Nabi Musa supados didugikeun ya. Sok tuang ku aranjeun, sok we tuang, datang isuk-isuk tuang ya, saepkeun we sawaregna sok. Ngan ulah bet sumpan simpen jangan engke ulah. Sok we tuang, sawaregna tuang. Atos-tos we. Ngan kitu da jelema mah kada demes. Nya teu budak teu aki-aki teu nini-nini. Keur budak kada demes geuningnya, memeh buka lohor sagala dikumpulkeun. Nah, kada demes teh. Tepi ka magrib mah teu katuang. Budak kada demes pan. Boga bala-bala 3 arul. Sieun aya angga dihareup disumputkeun 2 ka tukang, di imam hiji cok we ku hayam. Kada demes teh gitu. Hubu dunya eta teh kada demes teh.
Ta eta teh teu budak, teu kolot nya. Geus kolot oge engke jangan engke deui gitu. Nya. Sesa wae rek dibikeun teh nyaah. Nya. Sesa ek dibikeun nyaah engke bisi hayang deui pan gitu. Tungtungna mah pan rezeki teh datang deui nu eta teu kapurak haseum we. Nah itu bujeng-bujeng mayunkeun batur si mimih teh nya. Tuh sesa oge aya nu menta engke jangan engke deui cenah kitu. Padahal belum tentu usia kita sampai ka engke gitunya. Nyai kitu mah urang gaduh rezeki nyesa teu aya nu periyogieun dipasikeun ge alimeun nya simpen eta mah. Ngan ulah gaduh ujub tatagenan, ieu mah jangan ke deui atuh ulah. Da ulah kitu. Nya da mah nya sesa dipikeun mah nya. Gitu. Sok we ngan ulah dugikeun ka aya nu butuheun ge nyaah mikeun jeung ulah dugi ka dina hate bisi engke eueuh deui tah ulah kitu. Eta teh matak ngagannya rezeki. Naon sababna rezeki heureut da urang ngaduana kitu. Engke bisi eueuh deui. Jadi atuh da Allah ma innallaha bidonil abdi kumaha sangkaan urang. Da urangna dina sangkaanana engke sieun eueuh deui, maka ku Allah ge dieuweuhkeun. Nya. Nah kitu. Itu sifat kadedemesnya. Eta teh teu dibudak, teu dipamuda, teu dikolot. Nya, nu kadedemes mah kadedemes we nya. Kitu. Sagala dikumpulkeun ngageuninnya. Ka jambu-jambu atah oge. Keur puasa mah jangan engke. Bujang-bujang jambu atah nu asak ge teu katuang pan nya. Gitu. Ningali cau ti beurang masa sikat sieun naon sieun teu wareg ai geus mapan sok eta tuang waleng tuang waleng. Anugerah Allah kepada Bani Israel, selain Bani Israel ditempatkan Allah di negeri yang penuh berkah, negeri sidqin mubawa asidqin, negeri terpuji, Sam dan Mesir. Allah juga memberikan rezeki kepada Bani Israel dari rezeki yang baik-baik. Bahkan Bani Israel itu pernah mendapatkan rezeki yang tidak biasa diberikan Allah kepada manusia. Contoh seperti manna sareng salwa. Ya, hiji eta. Pamahtalafu hatta ja'ahumul ilm. Kehidupan Bani Israel ketika di zaman Nabi Musa mereka beriman, kemudian diganti Nabi Musa meninggal dunia di lembah Tih, Nabi Harun pun meninggal dunia di lembah Tih. Lembah Tih itu lembah linglung, lembah bingung ya. Jadi ketika Nabi Musa sareng pengikutna dipiwarang lebet ka negeri anu diberkahinya eta Sam, eta di negeri Sam waktu sarita teh aya sisa-sisa penduduk, sisa-sisa peninggalan kaum Ad anu jarang kumbadag keneh ya, anu karjam. Sehingga Bani Israel dipiwarang ku Allah, Nabi Musa dipiwarang ngajak kaumna lebet ka eta negeri teh alimeun. Inna lan nadkhulaha madamu fiha. Kami moal bisa asup ka eta negeri salagi eta kaum aya keneh. Inna fiha kauman jabbarin. Ya, di eta negeri teh aya kaum jabbarin. Sehingga kulantaran kaumna menentang karena perintah Allah nu disampaikan ku Nabi Musa,
maka dihukum, turunlah sanksi dari Allah. Termasuk Nabi Musa, Nabi Harun ge kena sanksi. Dak itu anak buah bangor pasti pimpinan kudu tanggung jawab. Maka Nabi Musa sareng Bani Israel tersesat di sebuah lembah selama 40 tahun. Teu kagoknya 40 tahun. Lembah itulah disebut lembah Tih, lembah tersesat. Lembah linglung. Jadi lembah itu diberi nama lembah Tih, Pitihi, di lembah Tih. Karena di lembah itu Bani Israel bersama Nabi Musa, Nabi Harun tersesat selama 40 tahun. Setiap pagi berangkat dari tempat itu menuju pintu kota nu kedah diasupan, tapi begitu sore sampai lagi ke tempat tadi pagi berangkat. Geus aya nama peuting inditna, malam berangkat sampai subuh. Begitu sampai di subuh maka datang lagi di tempat berangkat selama 40 tahun sampai Nabi Harun meninggal wafat, Nabi Musa pun wafat, digantikan oleh Nabi Yusa bin Nun. Baru di masa Nabi Yusa itu bisa masuk oleh Allah, sudah dibuka sanksinya masuk ke negeri Sam. Nabi Yusa meninggal diganti dengan Nabi Kalib, Nabi Kalib meninggal diganti dengan Nabi Samuel. Di masa Nabi Samuel lah Bani Israel itu didolimi, dianiaya oleh Raja Jalut, penguasa Jalut. Maka mintalah kepada Allah seorang panglima yang akan memimpin melawan Jalut. Turunlah, dikirimlah oleh Allah Raja Tolut. Semenjak ditinggal Nabi Musa dengan kitab Taurat, sekalipun ajaran Taurat itu terpecah menjadi 71 kelompok, 71 Taurat, 71 firqah. Tapi semua firqah itu yang memegang Taurat itu keyakinannya sama. Pamah talapu hatta ja'ahumul ilmu. Bani Israel itu semuanya sama, tidak berbeda-beda keyakinannya, tidak iman sebagian, tidak kafir sebagian, tapi semuanya meyakini. Apa yang diyakinkan? Yaitu akan datangnya seorang nabi akhir zaman. Jadi di zaman dikantunkan ku Nabi Musa, Bani Israel itu semuanya mengimani, percaya, yakin bahwa akan ada nanti di akhir zaman nabi yang diutus oleh Allah yang tugasnya adalah menyempurnakan syariat Islam yang sebelumnya. Bisa disempurnakan atau diganti dengan syariat baru yang lebih sempurna. Nah sadayana ge iman teu ihtilaf. Sadayana hatta ja'ahumul ilmu, sampai datang kepada mereka ilmu, pengetahuan dari Allah yang menunjukkan bahwa nabi yang dijanjikan itu sudah datang. Itulah kitab suci Al-Quran. Begitu datang Al-Quran yang memberitahukan bahwa nabi yang dikabar gembirakan oleh Allah dalam kitab Taurat itu sudah datang, sudah diutus Allah, barulah Bani Israel itu terpecah. Sebagian ada yang beriman, kebanyakan tidak mau beriman. Kenapa? Karena nabi yang dijanjikan, yang diagung-agungkan oleh mereka itu ternyata datang dari bukan kelompok Bani Israel. Karena Nabi Muhammad masanes di kalangan Bani Israel, tapi di kalangan Nabi Ismail. Itu mereka berharap bahwa nabi terakhir
yang sudah dijelaskan Allah sifatnya, kemuliaannya, keagungannya, kebesarannya, ya, dan lain sebagainya, pujian-pujian Allah, termasuk nuku Allah diuningakeun dina Quran, ku Allah dijelaskan dina Quran secara singkat, wa innaka la'ala khuluqin azim. Tuh, cukup kan? Begitu mulianya akhlak Nabi, sehingga tidak ada manusia di saantero jagat raya dari makhluk pertama sampai akhir yang akhlaknya lebih mulia daripada akhlak Nabi Muhammad. Itu dalam akhlak. Kemudian hikmahnya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Keagungan Rasulullah itu, Allah tidak mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali menjadi rahmat bagi seluruh alam. Hanya tinggal kitanya mau menerima rahmat yang dibawa oleh Nabi itu atau tidak. Kalau kita menerima rahmat, Nabi diutus Allah menjadi rahmat, membawa rahmat berupa ajaran yang sempurna Islam, itu akan menjadi wasilah, akan menjadi pintu gerbang manusia mendapatkan rahmat di dunia dan rahmat Allah di mana? Di akhirat. Tapi sayang kan, manusianya yang menentang, enggak menerima rahmat itu. Kemudian sifat sosialnya bagaimana? Di antara akhlak yang mulia itu sifat sosialnya seperti apa? Tuh, ku Allah dijelaskan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Itu ayat-ayat yang menunjukkan keagungan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga di dalam tafsir Sawi itu, ayat yang ujung itu ada keistimewaan. Ingin tahu istimewanya ayat itu? Kan mengpengbulan puasa. Nah, ini ada ayat, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Di dalam tafsir Sawi dikatakan, wahatanil ayatani bihima al amanu min kulli makruh. Wa qad waroda man qara'aha wa yukarrirul ayat as-saniyata sab'an sobahan wa sab'an masa'an amina min kulli makruhin hatal maut. Ieu dua ayat nu aya dina terakhir surah At-Taubah, laqad ja'akum dugi ka akhir ya. Sok tingalian bisi nu teu apal mah. Dina surah At-Taubah dua ayat terakhir. Wa hatanil ayatani bihimal aman. Ieu dua ayat teh bisa menjadi wasilah untuk mendapatkan keamanan min kulli makruhin, dari segala yang dibenci. Nah, jadi kalau kita tidak mau dapat musibah apapun, ya, min kulli makruh, setiap nuku orang dipika embung. Naon nu dipika embung? Miskin hayang, cum nu hayang miskin, hayang loba hutang. Hah? Nah, hutang ge make rupanya. Memang ngeunah ngahutang teh. Ngan era papanggih. Nya, nya. Pangeunah-ngeunahna ngahutang. Sabab teu milu capek, milu ngadahar. Nginjem, ngeunah pan matak tara lila duit menang ngahutang mah beak harita keneh ge.
Naon sababna? Da teu capek jojol meunang we ngan engke mayarna riweuh. Ya. Nah, saur dina katerangan tafsir Sawi ya, wa hatanil ayatani bihima amanun min kulli makruh. Ieu dua ayat terakhir surah At-Taubah laqad ja'akum dugikeun ka alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Eta dua ayat teh janten wasilah ya, untuk mendapatkan keamanan dari Allah dari segala sesuatu yang tidak kita senangi ya. Jadi lamun urang mung kakeunaan ku perkara anu dipika mung pli ya. Maka itu dua ayat. Wa qad waroda aya katerangan nu sumping man qara'ahuma saha jalmi nu maca dua ayat eta wa yukarrirul ayat as-saniyata sab'an sobahan wa sab'an masaan sareng ngabulak balik ya. Al ayata saniyata kana ayat nu kaduana sab'an sobahan wa sab'an masaan. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Tadi bolak-balik hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Tak kalimat nu etana dibulak-balik. Enjing 7. Jadi dibaca dua ayat ngan ayat nu kaduana anu hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil. Nah, tadi bolak-balik 7 kali enjing subuh, 7 kali engke maghrib. Tah eta teh cenah amina min kulli makruh. Sahaja minu maca dua ayat eta, terus ayat nu kadua na hasbiyallahu na dibulak-balik isuk-isuk 7 sore 7. Nah, eta teh amina min kulli makruhin ku Allah bakal diamankeun tina setiap perkara anu teu dipikahayang. Bahkan hatal maut sehingga moal kena ku maut. Malaikat Israil ge moal wantuna nyabut nyawa jelema nu maca eta ayat isuk-isuk 7 sore 7. Moal maut. Israil ge moal wantuna ngetrok panto mimih moal. Ya. Itu hebatna ayat itu. Karena ayat itu berupa pujian dari Allah kepada Nabi. Dan di ujungnya Allah mengajarkan Fa in tawalau Muhammad, tugas intimu itu dakwah. Kalau mereka didakwahi berpaling, maka pakul hasbiyallah, katakanlah hasbiyallah. Tuh. Itu hasbiyallah itu kalimat yang dibaca oleh Nabi Ibrahim di saat dilemparkan ke dalam api sehingga api didinginkan oleh Allah. Kalimat itu yang dibacakan oleh Nabi dan para sahabat setelah pulang dari perang Uhud, di mana di dalam perang Uhud mendapatkan luka yang begitu berat, kekalahan yang fatal sebagai pembalasan orang Quraisy di perang Badar. Tapi begitu pulang ke Madinah, datang berita bahwa Abu Sufyan sudah menghimpun kembali kekuatan untuk menyerang Madinah. Para sahabat nutos tatu teh lain soak. Nah, mereka mengatakan hasbunallah. Jadi kalau pribadi kita baca hasbiyallah, kalau untuk mewakili orang banyak kita baca hasbunallah, atau kalau berjamaah bacanya hasbunallah. Nah, ya upami dibulak-balik ta 7, maut ge moal datang nih. Ya. Malaikat we moal wantun nyabut nyawa. Kumaha cenah pan urang geus ditangtukeun maut mah kudu poe eta jam sakitu. Talamun urang tos ditangtoskeun maut ngadadak bakal poho. Ya. Mun si mimi teh pimaoteun teh poe ayeuna biasa sok maca teh jadi poho teu maca. Oh, jadi Allah mah da moal kaboboh dong dan nu ngagesakeun ge Allah. Ngadadak we teu maca. Ai
Paman aradallahu mautahu ansahu qiraataha, saha jalma anu ku Allah geus ditakdirkeun da eta mah takdir ti dituna tina qada mubromna kudu maot poe ieu jam sakitu, ta eta mah ngadadak ku Allah teh dihilangkeun aya we pipohoeuna teh nya. Nah matak ulah poho da karaos ku simkuring masing sok maca ge sok aya les kitu atawa masing ingat oge embung we maca teh gitu. Yang meureun eta mah geus datang ajal nanya. Jadi itulah hanya ketika orang membaca itu nah, maka dia itu aman. Sehingga ada satu kisah, ada seorang bocah sapantaran Cep Arul nya. Budak eta teh eta katabrak ku toronton teu nanaon. Lupa teh. Taroskeun ka orang tuana, kenapa? Enggak tahu. Tapi yang aku tahu dia itu setiap pagi atau sore selalu baca 2 ayat itu. Jadi eta budak teh apana teh eta we laqad ja'akum rasulun min anfusikum ka mana-mana teh maca eta we. Tuh, nepi ka satu kejadian katabrak ku toronton teu nanaon. Walah nu sajian geus paciweuh, budak di mana? Budakna geus aya di beula ditu di sisi. Biasa we. Nah itu. Mata komota si Arul nu sok sesepedahan wae. Nya, ulah sok ka jalan. Nya. Geus we di imah di kamar sesepedahanana. Nya. Nah itu, ayat itu merupakan pujian dari Allah kepada Nabi. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah diberitahukan oleh Allah dalam kitab Taurat, nya, dibaca oleh Bani Israel pengikut Nabi Musa. Semuanya yakin, semuanya sepakat menantikan Nabi yang mulia itu dengan harapan semua Bani Israel itu kan 12 keturunan, berharap dari keturunan mereka masing-masing. Tapi Allah berkehendak lain. Kok Nabi yang diharapkan, Nabi yang begitu agung, Nabi yang begitu mulia, Nabi yang menjadi kebanggaan, Nabi yang suka diberitahukan oleh mereka, ya, bahkan kepada orang musyrik suka dijadikan tangguhan. Ya, mereka itu ibtihor, merasa bangga, wah awas kalian nanti kalau datang Nabi yang Allah janjikan kalian akan diperangi kalau kalian menentang. Jadi kebanggaan. Torojo sumpingna sanes ti Bani Israel tidak dari 12 keturunan Bani Israel, tapi malah muncul dari keturunan Nabi Ismail. Nah disinilah ya, muncul rasa hasud bagiannya, muncul hasud, muncul kejahatannya, muncul kebencian gitu. Jadi ketika kemuliaan yang sudah Allah sampaikan itu, yang mereka harapkan itu muncul dari mereka, ternyata tidak. Mereka salahnya bukannya menerima, udah. Itu kan kemuliaan. Karena kalau sesuatu itu dimuliakan, kita tidak menerima, kita jadi musuhnya, berarti kita akan dihinakan. Supaya kita terbawa mulia jangan jadi hina, maka kalaupun kemuliaan itu bukan dari diri kita, Allah tidak menghendaki, tapi dari orang lain, maka ikutilah supaya kita kebawa mulia. Nah, Bani Israil tidak demikian. Ada yang beriman, contohnya Abdullah bin Salam dan teman-temannya yang jujur, yang benar-benar di dalam syahadatnya itu ikhlas. Nah disinilah kenapa syarat syahadat harus ikhlas. Ulah pedah nu mawakna masih keneh nenek moyang urang, geus diganti mah nu mawakna. Ya mung cenah ku eta mah. Tuh kan. Maka umat Nabi Muhammad itu la nufarriqu baina ahadim mir rusulih, tidak boleh membeda-bedakan salah satu di antara utusan Allah. Entong ningali keturunan. Kan kita menerima kebenaran. Siapapun yang membawanya, kalau itu adalah hak ya terima. Nah itu Bani Israel. Jadi kedua,
Isi kandungan ayat 93 yang kedua itu Allah menyatakan bahwa Bani Israel itu sebelum datang Al-Quran mereka sepakat menerima bahkan menunggu kedatangan Nabi terakhir Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan harapan dari Bani Israel yang 12 keturunan itu masing-masing mengharapkan muncul dari nenek moyangnya, dari keturunannya. Tapi ternyata takdirnya berkehendak lain, Allah berkehendak lain, muncul dari keturunan Nabi Ismail yang mungkin sudah dilupakan oleh Bani Israel. Nah, itulah muncullah hasud di dalam dirinya, sehingga ada yang beriman seperti Abdullah bin Salam karena mereka komitmen dengan janjinya, dengan keimanannya, tidak melihat latar belakang tapi mengikuti wahyu. Ada yang tidak beriman karena hasud, bahkan menjadi musuhnya. Mereka mencari-cari kabar Nabi terakhir yang sudah lahir itu bukan untuk diagungkan tapi untuk diperangi, dibunuh. Seperti kejadian Nabi waktu 12 tahun angkat ke negeri Sam, pepenak sarang pendeta Bahiro ku pendeta di piwarang sama pendeta tahu itu bahwa Bani Israel itu sedang menantikan, mencari-cari, tapi bukan untuk diimani, untuk dibunuh. Itu yang kedua. Inna rabbaka yaqdi bainahum yaumal qiyamati fima kanu fihi yahtalifun. Yang ketiga, Allah menyatakan sesungguhnya Rabbmu Muhammad akan memutuskan keputusan di antara mereka tentang segala sesuatu yang mereka perselisihkan. Kan tadi ayanu narima kan Nabi Muhammad, ayanu henteu, ayanu iman, anu henteu. Nah, siapa yang memutuskan? Untuk keputusan yang sebenarnya dan keputusan yang adil, keputusan terakhir, keputusan tertinggi, vonis yang tidak bisa dibandingnya, naik banding, yaitu keputusan Allah nanti di hari kiamat. Siapa yang benar, siapa yang salah, itu keputusannya nanti. Tapi kita, walaupun itu keputusan hakiki Allah, kan kita harus punya dalil. Mun orang mengikuti satu keyakinan ini benar, menurut keyakinan kita, jangan cuma keyakinan kita, tapi keyakinan itu harus tumbuh daripada pemahaman yang benar, tumbuh daripada ilmu. Jadi meyakini sesuatu karena kita memahami, itu nenya. Maka syarat syahadat itu yang pertama fa'lam annahu la ilaha, harus ilmu dulu, ilmu. Maka wahyu pertama pun ikra, supaya tahu kita harus baca, harus menuntut ilmu. Al ilmu bitta'alum, ilmu itu tidak datang karena diwariskan, tapi ilmu itu dimiliki karena kita menuntut ilmu itu. Jadi ilmu mah teu bisa dicok-cok. Ku ceulina we dikenyot, emeh ilmuna asup mah bisa, paling nu bijil conge. Gitu. Nanti di akhirat Allah akan menyelamatkan mukminin dari neraka, dimasukkan ke dalam surga, dan Allah akan menyiksa orang kafir. Mereka tidak bisa melintasi sirat sehingga mereka jatuh ke dalam neraka dan tidak akan naik lagi, tapi terus dari neraka jahanam paling atas terus ke hanap sesuai dengan kapasitas kekufurannya. Bahkan nupang hanap nama hawiyah itu akan didiami oleh orang kafir yang berpura-pura iman, itulah orang munafik. Matak ulah munafik, ulah sok berkedok, geus we nu aya dina naon pancaran wajah teh memancarkan apa yang ada di dalam hati gitu. Ulah aya hate kitu ari beungeut kieu ulah eta teh hese.
Nah, hese kitu teh mi geus saayana lah. Ya. Jadi apa yang ada di kan wajah itu seharusnya menjadi lambang hati. Wajah teh memperlihatkan apa yang ada di dalam hati, sehingga apa yang diucapkan mulut itu adalah apa yang ada di dalam hati. Ulah ai hate kakidul ai biwir kakaler kan riweuh teh. Ya. Seadanya saja. Nah itu. Orang munafik itu akan disimpan Allah setelah di jahanam terus ke bawah lewat neraka-neraka syakor syair terus sampai ke hawiyah, neraka paling bawah. Innal munafiqina fiddarkil asfal. Karena orang munafik itu selain sudah kafir, dia hendak menipu Allah, hendak menipu kaum mukminin. Ai kafir mah pan gentle, aing teu percaya tuh. Iya. Ku kituna bae ku Allah disiksa dina neraka abadi. Munafik mah geus kafir teh ngaku api-api iman, da eta nipu. Matak diteuneunan ge panghandapna munafik. Itu ayat 93. Ayat 94, fa in kunta fi syakkim mimma anjalna ilaika fas'alil ladina yaqra'unal kitab. Fas'alil ladina yaqra'unal kitaba min qablik laqad ja'akal haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Ini berandai-andai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diutus oleh Allah menjadi nabi dan rasul terakhir. Kemudian Rasulullah menyampaikan tugas sebagai nabi dan rasul, berdakwah, menyampaikan ajaran tauhid pokoknya, menyampaikan Islam secara umum, tauhid secara khusus. Begitu Rasul menyampaikan tauhid kepada orang Mekah yang belum pernah diutus nabi kepadanya, mereka mendustakan. Padahal nenek moyang mereka itu tadinya kan Nabi Ismail ada di Mekah dengan Nabi Ibrahim membangun Ka'bah, mengajarkan ajaran tauhid, tapi karena sudah lama waktunya tuh nyatu ti zaman Nabi Ibrahim, Nabi Ismail belenyem, Nabi Ishak matos gaduh anak cucu baranakan sabara puluh nabi ge. Ieu mah muncul dugi ka Adnan bae kan sabara keturunan 20 keturunan lebih. Teu acan dugi ti Adnan ka Ismail. Pan mungkin berapa puluh keturunan. Ti nenek moyang nama Nabi Ismail, Nabi Ibrahim bertauhid, tapi lama kelamaan tauhidnya itu semakin tergeser. Dan orang pertama yang membawa kemusyrikan ke Mekah itu si Amr bin Luhai, itu adalah tokoh orang Mekah yang kaya raya dermawan. Dia sebagai orang yang suka berniaga berdagang ke Sam. Di Sam aya patekong nu keur nyembah patung, mawa we patung ti ditu. Jadi orang yang memperbaharui kemusyrikan di Ka'bah itu di Mekah itu Amr bin Luhai. Maka sekalipun Amr bin Luhai termasuk orang ahli patrah, hidup di masa tidak ada kenabian kerasulan, tapi karena punya inisiatif untuknya menambah kemusyrikan yang ada, maka Rasul menyatakan, aku lihat Amr bin Luhai, dia berjalan dengan payahnya di neraka dengan menggusur usus-ususnya. Padahal ahli patrah. Padahal ahli patrah kuduna mah teu disiksa, tapi aya inisiatif. Nah itu. Muncullah kemusyrikan. Nah, Nabi menyampaikan ajaran tauhid. Mereka merasa bahwa mereka mengikuti ajaran nenek moyang. Jadi perasaan teh benar. Begitu diberi tauhid mereka menentang. Bukan hanya orang Mekah, ternyata ketika Nabi sampai ke Madinah, di Madinah ada orang Yahudi, ahli kitab yang punya Taurat. Ternyata mereka pun yang dulu
mengatakan akan datang nabi terakhir, mereka sendiri tidak mengimani. Maka Allah mengandaikan, kan nabi manusia. Ya. Walaupun kejadian itu tidak mungkin terjadi dari pribadi Rasul, tapi ini hikmahnya adalah untuk kita. Ya. Jadi hitobna maka kangjeng nabi, tapi nu dimaksud nama sanes nabi urang. Andai kata engkau Muhammad, nah bisi nabi tepan nabi terakhir, baheula dibeja-bejakeun ku orang Bani Israel ge bakal muncul nabi terakhir. Begitu Nabi Muhammad mendapatkan wahyu, dia mengatakan aku adalah utusan Allah. Orang Mekah, penduduk negeri sendiri menentang. Begitu hijrah ke Madinah, ada ahlul kitab Yahudi, Bani Qainuqa, Bani Nadir, Bani Quraidah. Mereka ahlul kitab suka menceritakan nabi yang akan datang. Tapi begitu datang nabi ke Madinah, mereka menolak. Merenang, namun cara orang mah kayak orang teh bener ya teh nabi gitu geuning batur gitu narolak. Tapi sih gitu. Walaupun nabi tidak pernah begitu. Tapi jawaban buat kita. Jawaban buat kalau engkau Muhammad wa in kunta fi syakim mimma anjalna ilai. Andai kata engkau Muhammad, andai apabila jikalau ragu tentang apa yang kami turunkan kepadamu yaitu Quran. Kamu ragu atas kenabianmu, kerasulanmu, wahyu yang aku turunkan. Bisa disangka lain wahyu. Maka pas alil ladina yaqra'unal kitaba min qablik. Coba tanyakan kepada orang yang pernah membaca kitab yang benar dari Allah sebelum kamu. Sok kepada ahli Taurat tanyakan. Tapi Rasul menjawab, la asyuku wala as'al. Aku tidak ragu dan aku tidak akan pernah bertanya. Maka Allah menegaskan, laqad ja'akal haqqu mir rabbik. Laqad ja'akal haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Sungguh telah datang kebenaran itu kepadamu dari Tuhanmu, maka janganlah engkau ragu. Nah jadi ieu maksana kang urang teh kumaha? Andai kata kebenaran yang kita yakini benar-benar itu kebenaran dari Allah, dalilnya sudah jelas, maka kita jangan pernah ragu sekalipun semua manusia menolak. Pan urang sok aya kitunya. Ada jelema biasa urang mah. Kita cek ajaran teh itu benar, orang teh yakin benar dalilna kudu nyampaikeun geus kaharti bener, tapi ieu jelema kabeh nah make arembungeun. Bari pan itu mah palinter, urang mah bodoh. Kayak bisi urang nu salah teh pada bodoh kan bisi kitu. Ketika kebenaran itu yakin, dalilnya sudah jelas, apalagi kita itu kan dijelaskan dengan Quran. Cukup Quran, sunnah yang menjadi landasan utama kita. Maka siapapun yang berpendapat di mana pendapatnya bertentangan dengan Quran dan sunnah, tidak sedikit pun berdasarkan Quran sunnah, bahkan menentang Quran sunnah, maka siapapun itu jangan menjadikan kita ragu-ragu atas kebenaran. Sing yakin bae, kan bae bener mah bener sanajan ditolak ku sakabeh jelema. Batil mah batil we sanajan diterima oleh semua manusia. Laqad ja'akal haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Rasulullah saja yang menjadi pokok, yang menjadi sumber pertama yang menerima kebenaran dari Allah dengan bukti-bukti yang nyata masih didustakan. Komo atuh urang mah. Nya Rasul anu nampi wahyu langsung ti Allah, bari dihiasi dengan akhlak-akhlak yang mulia, kepribadian yang agung, sosialnya yang luar biasa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum. Luar biasa, masih didustakan. Rasul yang sudah mendapat gelar Al-Amin sebelum menyampaikan risalah, begitu menyampaikan risalah orang mengatakan ya ayyuhalladzi nuzila alaihi dzikru innaka lamajnun. Engkau adalah gila. Inna hadzal sahirum mubin. Sesungguhnya orang ini adalah ahli sihir. Tuh.
Atuh komo deui meureun urang beda cengos keneh wae nepi ka ayeuna ge nya. Nya. Urang teh cengos. Ngaku Islam sahadat diucapkeun, ngaji osok pan nerapkeun ilmu dina kahirupan mah hese mimi hayang ngarobah letah ge hese nya. Nya. Teuing mun teu niat ngarobah mah meureun si mimihna. Nya. Eta hayang kumaha urang bicara sesuai jeung Quran kan, jeung ajaran Nabi kan urang mah nu aya keneh wae nya, kabawa keneh. Mensibgoh diri dengan sibgoh Quran, dengan sibgoh tauhid, dengan sibgoh Islam itu sulit. Ya. Atuh tos kantenan tong aneh lamun batur ka urang teh ngaledek. Ketika disampaikan Quran, disampaikan Islam, disampaikan dakwah, nya pantes ngajebian ge, da urang ge can bisa ngalaksanakeunana. Cacak Nabi bae, nu geus akhlak da luar biasa ku Allah dihiasi dengan akhlak mulia. Apa yang disampaikan sebelum disampaikan dia yang pertama melaksanakan, dan sebelum itu pun sudah diakui kejujurannya masih didustakan. Geus komo atuh urang mah loba nu pabeda loba nu pabaliut antara ucapan jeung kalakuan. Nya. Ai ucapan alus ai kalakuan butut pannya. Geus komo atuh. Nah itu. Karena apa yang ada dalam diri kita itu bisa memancarkan cek tadi oge cahaya kepada wajah kita. Wajah kita. Jadi kejahilan, kejelekan yang ada di dalam hati itu tidak mungkin bisa untuk ditutupi dengan raut muka. Sekalipun orang bisa tertipu 1 kali 2 kali, tapi lama kelamaan orang akan tahu. Sanajan orang wajahna wajah ceria, tapi lamun dina hate rumek nyangke bakal nyaho. Bakal ketahuan. Nah itu. Karena orang itu tidak mungkin bisa berbohong terus-menerus. Jeung kalau kita berbohong, suatu saat kebohongan itu akan muncul, akan diberitahukan juga oleh kita. Mata hese. Kebohongan itu kalau ingin tidak terlihat harus ditutupi dengan kebohongan. Ai ngabohong we pan da teh sesuai jeung nurani atuh. Aku nya. Nya. Nurani kita itu sifatnya jujur. Da kebohongan mah eta mah tipu daya tina hawa nafsu. Matak moal bisa urang hayu we ngabohong. Capek. Nah, maka supaya kita tidak capek, jangan dimulai berbohong. Nggak mending jujur ti mimitina. Tuh, iya. Kan baik ek amis ek pahit. Lebih baik pahit karena kita jujur daripada manis karena kita bohong. Capek itu tuh. Nah itu di antawisna. Jadi ayat 94 menyatakan, andai kata Nabi Muhammad ragu, Allah menyuruh untuk solusi menghilangkan keraguan itu, yaitu meminta bertanya kepada ahlul kitab yang sebelumnya, yang membaca kitab Allah. Tapi Nabi mengatakan tidak ragu dan tidak akan bertanya. Allah pun menegaskan, sesungguhnya hak itu telah datang kepadamu dari Allah, dari Rabbmu, maka janganlah engkau merasa ragu. Nah kita pun sama. Al-Quran inilah yang dulu dibawa oleh Rasul, dijelaskan oleh sunnah-sunnahnya, maka kita jangan ragu lagi kepada Al-Quran. Inilah undang-undang Allah yang hak. Maka sepanjang manusia melaksanakan undang-undang Allah Al-Quran, dia jangan pernah ragu dan takut karena dia berada dalam kebenaran. Tapi sebanyak apapun anugerah yang Allah berikan kepada kita, kalau kita tidak mau menjalankan undang-undang Allah Al-Quran dalam kehidupan, tidak mau menjadikan Al-Quran sebagai hukum positif dalam kehidupan bermasyarakat bernegara, maka jangan harap Allah akan menyelamatkan kita. Segala kenikmatan yang Allah berikan itu akan dituntut dan akan menjadi malapetaka.
Nikmat itu bermanfaat apabila disertai dengan iman dan syukur. Fa in adimal iman soro anni amunu qoman. Apabila iman hilang, maka semua nikmat akan berubah menjadi malapetaka. Wala takunanna minal ladzina kadzdzabu bi ayatillahi fatakuna minal khosirin. Nah, di ayat 95 Allah lebih menegaskan lagi, dan janganlah engkau Muhammad termasuk golongan manusia yang mendustakan ayat-ayat Allah. Iya, jangan termasuk manusia yang mendustakan ayat-ayat Allah. Ini hitobnya kepada Nabi, tapi yang dimaksud bukan Nabi. Masa Nabi yang membawa ayat mendustakan ayat? Tidak mungkin. Tapi ini adalah hitam kepada kita. Janganlah kita termasuk manusia yang mendustakan ayat-ayat Allah. Kenapa? Fatakuna minal khosirin, akan termasuk manusia yang rugi. Ya, jadi manusia yang paling rugi bukan manusia yang tidak punya duit. Mimi, nu rugi teh lain nu teu boga duit, nu sial teh lain nu miskin. Tapi orang yang sial, orang yang rugi, orang yang tidak mendapat berkah itu orang yang mendustakan ayat Allah. Sekalipun dunianya melimpah, kedudukannya, jabatannya tinggi, orang di mana-mana menghargai, dihargai dan punya kedudukan orang ternama, tapi tidak mau menjalankan ayat Allah, mendustakan ayat Allah. Dengan tidak mau menjalankan ayat itu dalam kehidupan, maka orang itu termasuk ruginya. Sekalipun kenikmatan dohir dunia Allah berikan kepada mereka, maka kita orang beriman jangan pernah tertipu dengan kesenangan orang kafir. Iya, aduh aing mah kafir mah baleunghar, urang ge ngajual iman we ulah. Anas beungharna can puguh. Iya, kenapa orang kafir diberi kesenangan di dunia? Karena mereka tidak punya lagi kebaikan di akhirat. Iya, mereka tidak akan diberi lagi kebaikan di akhirat. Maka jangan kepalang tanggungal, Pak. Kan urang mah di dunia sangsara eukeur, iman ulah dijual. Maju terus ulah nepikeun ka bodoh karena sengsara menderita, menjual iman. Tungtungna di dunia teu kasalametkeun, sangsara teh di akhirat sangsara 2 kali, kan rugi. Iya. Orang menjual iman karena ditukar dengan kekayaan rugi. Apalagi orang menjual iman, melepaskan iman karena menderita, rugi 2 kali itu. Nah itu sok baca.